Sok. Jaga jarak. Deket oge centang tuh jadian gitu. Kudu bisa ngajaga heula jarak euy. Dan pikiran biar semuanya bersagi. Oh, Bang. Samemeh lanjut kana topik utamana, subscribe heula atuh. Tah gitu, cek bro. Aduh, musim corona euy, sepi kieu jelema euweuh nu katempo jiji acan. Di imah kesel. HP tiiseun. Kamana aing? Hah, ieu teh euy. Aya kuniis tapi anger percuma asa parait ieu baham euy. Oh, emang beli daharnya? Juk itu mana mali? Tungguan didik urang. Oh, benar. Juk. Oke, oke, siap. Hah? Juk, ulah lila lah. Oh, iya. Sok. Oke. Tiiseun euy. Wah, nelpon si bro ah. Rame rada rame. Telepon kira-kira diomongkeun. Eh, naon sih ieu? Halo? Halo, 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 halo. Keur di mana? Di imah. Ka dieu geura. Jadi urang euweuh batur euy. Ka mana ai maneh? Tempat biasa. Di sawah. Oh, heuh, siap urang ka dinya. Heuh, kabeneran euy urang karesel di imah. Heuh, ayeuna OTW. Heeh. Sok. Yuk. Oke, oke. Beneran ieu mah euy, ah, topi heula atuh. Tahun-tahun ayeuna mah euy kurang-kurang nama loba panyakit euy. Heuh, aduh anjing. Indonesia teh keur musibah ayeuna teh euy. Heuh, nepi ka ayeuna ge jeung babaturan kudu renggang kieu kudu jaga jarak. Jauh aing sih kan musuhan aing jeung maneh. Tapi aya alusna oge urang jaga jarak teh euy. Heuh. Dan deket oge centang tuh jadian gitu. Anjing goblok geser. Tapi ngomong-ngomong ya gawe kumaha euy. Teuing nya euy. Sabaraha poe libur euweuh pemasukan. Indonesia teh ngobrol teh jauh-jauh kieu. Ieu nu tah joborita teh. Eh, naon maneh marusuhan kumaha ieu? Nya ayeuna teh pan ku ayana virus gitu kan. Heeh, virus Kudu jaga jarak euy. Dukung program pemerintah social distancing teh jaga jarak. Tah aing eta sok lalajo berita henteu. Teu boga TV di imah. Ah, anjir tengah modal bisa dirup teh. Daripada parusing mikiran corona-corona anu euweuh. Ayeuna teuing kumaha lah pokona mah geus anu urang milu niis. Ka mana? Eta ka tukang ka sawah niiskeun otak dan pikiran biar semuanya bersagi. Oh, ayo atuh, ayo ayo ayo. Ayo ududana wah. Aya loba ieu. Ayo ayo. Ayo Ken. Ayo tunggu lah. Harudang euy niis niis eh. Aya naon ieu, aya naon ieu? Ieu rek kamarana ieu kumpul-kumpul. Dek niis ka tukang ka sawah dek naon? Jeung teu dimalasker di. Emang kunaon kitu mah? Kan ayeuna geus aya aturanna kudu make masker keluar imah teh. Oh, gitu. Urang teu boga masker atuh. Iya urang boga masker ieu. Nah, gratis urang dibagi teh gratis teh. Gratis lah kembae. Asli ya teh? Asli. Wah, nuhun bosku, nuhun bosku. Ye. Lumayan ya, aduh. Heeh. Ya teh lamun teu make didenda. Didenda aya sangsina ayeuna mah kudu make. Ieu makena kumaha kieu meureun. Dibejaan. Kieu we makena mah. Siap, biasa. Nuhun bos. Oh, sok. Jaga jarak. Jaga jarak, jaga jarak, jaga jarak, jaga jarak. Ayeuna rek kamarana? Rek ka tukang, ka tukang. Jaga jarak, jaga jarak, jaga jarak. Awas, awas, corona, awas, awas, awas. Ah, iya nu dititah ka mana cenah. Meuli teh ka warung mana cenah. Bawa ka Cina gitu meulina. Aduh, lila we ampura. Wes, kela kela, apa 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 apa. Jaga jarak. Jaga jarak urang geus jaga yeuh. Sok geus di dinya ulah maju. Hariwang euy keur usum corona yeuh. Jauh, di itu maneh di itu tong deketin jeung aing. Ka dieu sia ngalewatna. Ka dieu sia. Heup di dinya maneh. Ieu teh aya naon make jeung kieu-kieu sagala, pan urang dek ngumpul. Eh, pan urang-urang teh kudu ngadukung kana program pemerintah nu ayeuna diterapkeun euy. Anu disebut distancing. Eta teh artina teh kudu bisa ngajaga heula jarak euy. Heeh. Tapi ngajaga jarak manehna teu di masker euy. Euy, kumaha ieu? Mana maskerna? Heuh sidik eta euy urang teh. Maskerna keur diseuseuh heula. Ah, kebalik pisan. Oh, dek nerapkeun program pemerintah, tapi manehanana teu di masker kumaha coba? Atuh bae lah meureun sapoe sapoe dua poe mah. Eh kela peup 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 peup. Simpen daharna, daharna simpen nya. Hampurannya. Mana ka dieu? Mana ka dieu? Oke, oke, siap, siap. Kudu jaga jarak euy. Oke, oke. Jalan naon ieu nu dibawa? Kade virus corona. Moal virus ya, dahareun. Dahareun. Oh, oh. Ayo ayo ngopi ah. Ayo ayo. Hei, kela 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 kela, jaga jarak euy. Hei, kudu ngantri hiji-hiji. Tertib, jaga jarak. Oh, oh benar jaga jarak. Oh, aing repot. Oh, anjir ngeunah eta mah euy. Oh. Wah. Wuh. Kebagean aing euy. Tawasan. Ngeunah euy, asli. Katahan. Weh. Mantap euy. Aslina euy. Euy, atuh buru cetak cik. Aing lapar. Aduh, riweuh. Sabar tuh euy. Keur lapar kieu mah meujeunan nu kieu teh euy. Kieu mah. Lila sia ih. Darah tinggi nu lapar mah nya cek aing ge. Ah, kitu atuh. Nyeri ni rusuh sia. Anjing kalah ngawulang. Ah, anjing beakeun goblok. Ah. Kalah sih sih. Sinaon sih? Siapa? Siapa rek ceri mah goblok. Teh halus bener bi jiga bieu anjing. Mana sih? Goblok. Action. Ngomong, heeh ngomong. Oh, dirinya mana? Atuh euy. Action. Salah, ari ieu naon? Oh, lain ieu. Lain ieu dahareun ah. Ade virus dibawa ka dieu teh. Oh, sia. Sok ah buru ah. Kela kela. Atuh eta kurang pas kela ngomong. Aing maneh bi ngomong naon. Ngomong. Action. Kita nah make jeung kudu kieu atuh. Ayeuna urang teh naon cing? Kudu nurut pemerintah. Wah, nonton berita. Social distancing. Heeh. Social distancing. Social distancing. Distancing. Social distance. Action. Lagi. Sahiji, dua, tilu. Haru. Kalah anjing ya sih. Ulur. Cut, cut. Aing tadi dengekeun goblok. Goblok mah. Balik deh, balik deh, Wir. Balik, balik. Balik simpan didinya. Tadi kan Wir ngomong Wir. Siap, Wir. Hiji, dua, tilu. Terame ya, Pak. Anjing. Kal. Enggak sakit tuh. Hatur nuhun kasadaya baraya anu tos satia ngabandungan ieu video anu terame, semoga makin seueul seueul dan seueul. Salam nyaho, sampurasun.